hiji budak ngora di mana-mana tanggal hiji bulan haji nya nama puasa datang ke tanggal 9 puasa. Kemudian dibejakeun ka Kangjeng Rasul, ya Rasulullah kadenge kabeja. Kangjeng Rasul teh jadi apaleun bahwa budak ngora eta teh sok puasa ti tanggal hiji datang ka tanggal 9. Padaahu digerokeun ku Kangjeng Rasul, "Hei budak ngora ka dieu." "Aya naon ya Rasulullah?" "Mayah miluka ala siyami hadhil ayam." "Naon nu ngadorong puasa ka anjeun dina tanggal hiji sampai tanggal 9 naon coba ieu?" Cek budak ngora, "Bi abi wa ummi anta mufda ya Rasulullah." Bahasa sopan teh bahasa Arab. Kalawan bapak abdi jeung emak abdi Gusti mufda tertebus ya Rasulullah. Ye abdi nu mantak puasa innaha ayyamul masyair wa ayyamul hajj. Tanggal Assalamu alayka Zainal. Tekarasa waktu urangnya ti Syawal tepi ka ayeuna ternyata tanggal hiji haji geus dihareupeun mata urang. Memang ieu mah bener-bener cepet ku Allah dicepetkeun perputaran matahari jeung bulanna sehingga teu karasa. Di samping cepet kemewahan dunia dibuka ku Gusti Allah ti mimiti kadaharan pake kendaraan menambah betahna urang di alam dunia hingga teu karasa ti minggu ka minggu di bulan ke bulan sakumaha nu ku Kangjeng Nabi dicaritakeun di akhir zaman perasaan ke asanatu ka syahri sataun ko sabulan bae wa syahru kal usbu sabulan ko saminggu bae wal usbu kal yaum saminggu ko sapoe bae wal yaum ka saah sapoe mah kos sajam sajam percis ogos melembara lakor manugari perepet ya. Nuku urang dibacakeun Fatihah unggal minggu ge ahli-ahli majlis urang nu biasa babarengan teu karasa boa nu diuk di dieu minggu hareup aya nu hajuh teu bisa milu di dieu nyan wallahu alam boa nu kolot boa nu ngora ai nu pantes nama nu kolot pantes tapi jakapol ge sok raga gorengan gitu. Dingkengke diantep di cepet-cepet moal bisa lantaran eta mah geus aya tulisanana yakni ajal urang moal bisa maju sajengkal moal bisa mundur sasiku pas bae sakumaha ajal urang teker gering, teker sehat, teker sugih, teker susah, teu perang, teu aman, wayah datang ajal mah datang bae. Tinggal urang bae guari nu masih kene hirup urang meta jang bawaeun balik ka alam bako. Urang hirup ngabutuhkeun batur hirup jelema. Urang di politik butuh batur jang nyaritakeun politik ngatur strategi sosial kenegaraan.
Urang di ekonomi butuh batur jang musyawarah tentang perekonomian. Urang di budaya butuh batur, itu keneh dina agama butuh batur. Minimal orang butuh batur sakasur, haju sasumur, haju salembur. Tah kitu urang butuh batur. Di dunia mah batur urang jelema. Datang ka iraha batur urang di itu jeung jelema, datang ka urang diasupkeun ka jero kubur. Babaturan urang baik anak atau pamajikan nganterna datang ka bibir kuburan doa. Teu saha di mana urang geus di pasangan padu. Haju dikorolak-korolak taneuh kadenge ku ceuli urang, batur urang sakumaha deudeuh jeung nyaahna ka urang, balik ka imah masing-masing urang ditinggalkan. Semet dinya babaturan di dunia. Semet dinya babaturan di dunia. Urang di jero kubur ge ngabutuhkeun babaturan lantaran keungna pohara jasa. Bakal aya babaturan di jero kubur urang aya. Saha cak Kangjeng Nabi yatsbaul mayit salasah. Ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Nu dua balik. Ahlu jeung emalna balik deui ka imahna masing-masing. Nu bakal jadi batur urang setia terus datang ka digiring ka mahsyar, datang ka ditimbang Gusti Mizan, ke datang ka nyebrang di jembatan Shiratal Mustaqim. Batur urang teh amal urang. Amal urang batur urang ti mimiti sup ka jero kubur, nu sajen balik amal urang mamilu. Amal urang salat, amal urang puasa, amal urang ngaji. Nah ku ari urang ngaji diu pegel hareuda, makin pegel makin bagus tateh ke bakal. Makin hareudang makin ganteng ke bakal. Mun nundutan jore. Babaturan urang jore. Saya gede jero kubur. Kusut teu wau bae. Saha? Ieu batur ente. Batur di mana? Aya teh ngaji ka Cilongok teh. Nu diukna di juru bari ngarokok teh. Pan jore amat atuh panundutan. Tah ieu. Kunaon atuh sia nundutan sebeh teuing uduk. Tah gitulah engke urang bakal boga batur amal-amal urang. Siapkeun jang nu ngabaturan urang. Besi engke urang hayang boga batur anu ganteng nu nenangkeun kapikiran urang, geura siapkeun ti kuari. Urang hudang ti kubur jol nu ganteng tur sengit. Urang bakal nanya saha ieu ente? Ulah gandeng, ye sobat ente waktu di dunia. Ih, biasana di Cikupa mah nu kasep kieu. Eueuh aya ge Haji Uding lah, Cikupa mah lah sapira Haji Uding cek cenah. Oh, ieu mah batur ente aya hudang ti peuting teh. Oh, nonton bola teh ya. Lain nu tahajud teh, salat hajat teh, Quran teh, zikir teh, tah ieu ngahiji jeung sakabeh amal jadi kula masyaallah. Tenang cek mana sakedeung deui bakal aya malaikat munkar nakir nanya, ulah gimbir, ulah sieun, ke kula nu ngajawabna. Ente mah tenang bae, masyaallah. Ya. Tapi lamun urang amalna teu bagus nyapoek jol jelema keur mah hideung jangkung gede bau luar biasa. Alah.
udang gitu udangnya orang oh iya kubur aya teh saya besok saha-saha batur ente nu terus bakal ngabaturan kok ditu ka masa ih macem-macem bae emang saha ih atuh batur ente keur di dunia teh ya kuna kula momal pisah terus emang saha eta ngadokotok teh ieu enggaple nyedekeun si mbak teh di sis kamling pos kamling da ieu korupsi ieu mabok kredit dihijikeun jadi ieu aduh cek cenah geus ulah milu ieu atuh pagawean ente ji sakedeung deui bakal aya malaikat munkar nakir nanya aduh aing mah teu tanggung jawab keur mah urang sedih sieun disingsieun terus amal urang eta bakal jadi batur urang siapkeun mumpung urang guari hirup keneh nyieun batur jang jaga ketika urang asup ka alam barzakh lantaran eueuh deui nu ngabaturan urang babajikan urang ngomong-ngomong cinta sejati setia sehidup semati ja bohong urang geus ngagoler di kuburan nu sugandaekeun ngabaturan urang embung sehidup doang lain semati bohong gombal teh bagus kitu eueuh ti dituna nyah tah nemantak siapkeun ti kuari naon atuh ieu amal nuku urang dilakukeun jang batur urang atuh sapopoe mah kawajiban salat nu 5 waktu sataun sakali engke puasa di bulan Ramadan mun geus nisab harta zakat lain urang teh nu Allah dititipkeun ka urang titah ibadah melalui zakat mun urang datang ka Ramadan aya zakat fitrah mun urang nisab zakat fitrah zakat mal nisab keneh munggah haji sajaba ti eta amal-amal sunnah anu sangat berfaedah nu fadilah nu gede jasa di antara nuku urang deuk dihareupan ialah bulan haji. Iraha tanggal hijina kiai bulan haji teh tanggal hijina nurutkeun cek hisab qat'i sulam munairen jatuh ijtima pada malam Salasa. Malam Salasa 6,9 hampir 7 darjah. Jadi berarti teu dianggap lantaran ba'dal gurub geus nu dianggapna poe rebona. Poe rebo magribna eta bulan gede lantaran aya 10,9 hampir 11 darjah. Jadi ieu mah asana bareng lantaran gede darjahna. Mun ieu masih teu bareng keneh bae takol. Gede jasa bulan. Tapi sakadar nyaritakeun hisab besi aya anu lain hisab mangga kurang mangan sakadar nyaritakeun bahwa menurut hisab qat'i hasil sulam munairen adalah tanggal 1 Zulhijjah jatuh pada hari Rabu. Ilamun berbo Kemis Jumat lebaran poe Jum'ah ukufna mungkin Kemis diperkirakeun antara Kemis jeung Rebo lantaran gede darjahna di urang bae gede atuh komo di Mekah maka ditu ngan asana Kemis geus puguh nu berangkat ka tanah suci mangalaksanakeun ibadah haji geus aya dina ridho Allah salengkah-salengkahna teh geus miceunaan dosa. Ti mimiti berangkat bahkan ti mimiti stor. Oh, dosa geus saragagan.
kuarimah nungguanana tim mimiti setahun waiting list 3 tahun 5 tahun 7 tahun kuari 9 tahun Kabupaten Tangerang engke mah bisa-bisa 30 tahun jadi lamun daftar umurna 60 tambah 30 sabaraha moal berangkat modar kos gitu cenah aya kamurahan lansia mah bisa diheulakeun ja buktina hese bae mun teu nembak tambah 15 juta hese bae ngaran geus turun mesti dipanggil tetep kudu mere deui 15 juta 25 tambah 15 juta sabaraha oh 35 tambah 15 sabaraha 50 juta Masya Allah nu jelas kos kitu beta peraturan di Indonesia dengan berbagai alasan kaharti ku urang ge lantaran jamaah haji nu sangat membludak kuotana teu ditambah ku Saudi Arabia maka dengan cara seperti lah itu bisa bae ngomong ieu kumaha bae ya keur carita omongan pemerintah takos kitu tah kaharti lamun teu dikitukeun bisa-bisa babari jasa sapira atuh manusa diatur ku manusa asal ulah hayang untung bae babari lamun geus hayang untung atuh eta model kos kitu anu ngajual tanah buruan ngan sakikituna ku hayang-hayangna ka Mekah setor diperat ku pamarentah dialataina diuyup punyana ngeboga embek jual embek ku hayang-hayangna ka anak-anak kotok dijual ku hayang-hayangna nu nyedot pamarentah sedot ku sialos sakurga gitu kesedihan orang di kampung memang kumaha jahara reset di kota atuh nu babari ge jang nu babari mah hese ge bagon leuwih hese di kota di eta kos kararitu tama urusan sabodoh numpuk riba lain teu paraham jadi pemerintah ge loba kiai-kiaina ge terus ngahayukeun riba keur memeh jadi pemerintah mengharamkeun teh ka uang bank teh tapi barang jadi pemerintah mah ponyo nya dasar kos kitu bae terus keur memeh jadi pemerintah mah haram teh riba barang jadi pemerintah mah loba omong mumpung ngora lah ke ka neraka aja babarengan ieu Masya Allah kos gitulah di Indonesia moal makin bagus tanda-tanda nundek ngarapihanan can aya di berbagai hulu partai kabeh ahli riba hulu partai ahli riba sok dek dukung teu kaji yang dibejakeun encan aya tanda-tanda jang ngarapihan nagara saha atuh dideuleut ti Golkar biang riba biang tama anakan didinya endogan bisa tah mantap kiai nuturkeun Golkar ajur ka kiaianana oh sudah kiai masuk itu sia nu sok kitu ajur we pokona mah geus nu lain kiai los nu lain kiai mah nuturkeun Golkar loba contona we pokona mah inting-intingan PDI can aya tanda rek nerapihkeun P3 jeung nu sajen-sajenna jadi ieu makin ka dituna makin jero kiai nu tampil can aya di Ibu Pertiwi urang nu bangun deuk ngabener-bener ngarapih-rapih larut jeung maranehan ieu mah sakadar nyaritakeun bahwa urang hirup kuari di negara urang semacam kieu bisa-bisa sing hade sebab geus paeh mah tadi nu ngabaturan urang amal urang sing hade
Jadi tanggal hijina adalah poe Rebo. Geus tanggal 8 tanggal 9 nusok disebut tarwiyah jeung arpah jatuh pada poe naon tah? Rebo Kemis. Sunah puasa tah poe Rebo jeung poe Kemis. Malah cek Kangjeng Nabi mamin ayamin ta'malu fiha ahabu ilallah min hadhil ayam. Ya aya poe-poe nu mun anjeun beramal dina poe-poe eta leuwih dipake karesep munggu Allah Tibatan poe 10 poe nu aya di bulan haji ta tanggal hiji datang ke tanggal 10 beramal eta mah pohara jasa tambah jeung tasrekna 3 poe tambah keur meujuna diperhatikeun jasa ku Gusti Allah tambah di poe nu 10 tambah 3 mah geus pohara jasa tambah luar biasa. Bahkan sahabat nanya golu walal jihad fisabilillah ya Rasulullah dibandingkan jeung perang masih kena diperhatikan nu mana he Rasulullah cak Kangjeng Rasul bola walal jihad fisabilillah hatta jeung perang fisabilillah poe nu 10 eta mah masih sangat diperhatikan ku Gusti Allah. Waduh ieu nu deuk dihareupan ku urang ieu yang batur hirup urang di jero kubur batur hirup urang guari mah ieu tah mangkeluk Kurawa ieu nu kostara. Nangke urang paeh nah jang batur urang di jero kubur terus sampai ka mahsyar. Bahkan ti Siti Aisyah radhiyallahu anha aya kieu inna syaban kana sahibas sima'in wa kana idza ahla hilalu dzilhijjah asbaha shaiman. Aya hiji budak ngora di mana-mana tanggal hiji bulan haji nya nama puasa datang ke tanggal 9 puasa. Kemudian dibejakeun ka Kangjeng Rasul ya Rasulullah kadenge kabeja Kangjeng Rasul teh jadi apaleun bahwa budak ngora eta teh sok puasa ti tanggal hiji datang ke tanggal 9. Padaahu digerokeun ku Kangjeng Rasul. Hei budak ngora ka dieu. Aya naon ya Rasulullah? Mayah miluka ala siyami hadhil ayam. Naon nu ngadorong puasa ka anjeun dina tanggal hiji sampai tanggal 9 naon coba ieu? Cek budak ngora bi abi wa ummi anta mufda ya Rasulullah. Bahasa sopan teh bahasa Arab. Kalawan bapak abdi jeung emak abdi Gusti mufda tertebus ya Rasulullah. Ye abdi nu mantak puasa innaha ayyamul masyair wa ayyamul haj. Tanggal hiji datang ke tanggal 9 teh eta teh syiar Islam be luar biasa di Mekah mah. Ayyamul haj teh luar biasa di Mekah mah. Kuayana sakitu batur mah di Mekah atuh pohara jasa ngadoa geus teu ngadoa geus dihampura ai abdi mah pandi lembur ieu mah sakieu be asallahu ayyushikani mudah-mudahan be Allah ngahijikeun ka abdi jeung doa-doana para jamaah haji sakitu be pohara abdi mah harapan abdi mah asallahu ayyushikani fi duaihim. Di ditu teh ngadaroa bae jamaah haji teh. Di Indonesia 200 juta, kemudian di Pakistan 200 juta, di Turki 100 sekian juta, di berbagai negara jumlah jamleh nama aya 3 juta kabehna. Aya 4 juta bahkan. Tah eta teh kabeh ngadaroa di tanggal hiji datang ka tanggal 9 Arfah terus bahkan ya nama ngadoa teu eureun-eureun di Masjidil Haram, di pondokanana, di pasar ge ngadoa bae terus. Mantap ieu mah keur pohara jasa doana abdi mah sugan we ku puasa tah ieu karampid ku doa-doana para jamaah haji. Sakitu bae abdi mah.
Kumata cekang yang Nabi anak muda fa innalaka bikulli yaumin tasumuhu adla mi'ati ar-raqabatin. Munayangnya homa wahai anak muda, anjeun puasa sapoe tah sapoe unggal poe sapoena anjeun dibere seakan-akan 100 kali ngemerdekakeun. Sapoena teh 100 kali merdeka. 100 kali ngemerdekakeun batur. Oge wa mi'ata badanatin 100 kali mencit onta. Ditambah deui wa mi'ata parasin 100 kuda. Eta teh yu'malu alaiha fisabilillah. Eta teh anu disanggakeun jang ngaluhurkeun agama Allah sabilillah jang perang. Diberi ganjaran sarua jeung 100 onta pake perang, 100 kuda pake perang. Puasa sapoe teh sakitu tah. Ya Allah. Gede jasa tama ganjarana. Terus datang ke poe tarwiyah. Fa idza kana yaumut tarwiyah falaka fiha adla alfi raqabatin wa alfi badanatin wa alfi parasin tuhmalu alaihi fisabilillah. Di mana datang ke tanggal 8 tah poe tarwiyah mah anjeun puasa di poe tarwiyah ngabanding jeung 1000 onta pake perang, 1000 kuda pake perang, 1000 kali ngemerdekakeun tah poe tarwiyah. Masya Allah, geus teu kudu perang urang boga jatah 1000 kali perang. Asal puasa. Di mana datang ka poe Arfah, fa idza kana yaumu arfata falaka fiha adla alfai raqabatin wa alfai badanatin wa alfai farasin tuhmalu alaiha fisabilillah. Mun datang ka puasa poe Arfah, ieu dibere ganjaranana 2000 kali ngamerdekakeun, 2000 onta pake sabilillah, 2000 kuda pake sabilillah. Ya Allah ya Rabbi, urang tinggal ngalaksanakeunana doang ti poe Rebo datang ka poe Kemis. Tah ieu teh jang jelema anu bodoh nu kus kieu teh. Jang TK. Kelas TK mapan endek sakola ge kudu dimomoy. Ngadahar obat ge kudu dibere obat anu amis. Hayang nage nu aya untian be papais. Nu geus jaheun aya untian karak daek. Eta kos kitu potongan TK. Tah urang ge ieu teh tadi teh macan aya rencana ieu puasa barang ngadenge ganjaranna gede siap puasa eta TK tah eta TK. Nu kos kitu TK. Deres TK-TK ge. Aya nu ngageuing-geuing geus urang ku aya na ngaji jadinya mulai di jero hate rindu amat jika poe Rebo deuk naon puasa emang kunaon gitu resep HS na doang ganjaran geus teu kadeu HS na doang resep jasnya tayelah ganjaranna puara luar biasa Masya Allah mantap. Ibnu Mas'ud ngajelaskeun aya 4 poe anu dipilih ku Gusti Allah. Innallaha ikhtara minal ayyam arba'ah. Allah milih 4 poe ieu mah istimewa jasa nu 4 poe mah. Awwaluha yaumul Jumat. Pertama poe Jumat pilihan Allah nu bentak disebut Sayyidul Ayyam. Kepala poe adalah poe Jumat. Geus urang poe Jumat mah wayahna tukang usaha lurak lirik heula kaburu tah teu Jumat. Nu bagus bab libur geus poe Jumat ulah usaha. Kauntungan dunia sabara duit poe Jumat tapi kauntungan akhirat mun diuk di masjid jadi ngegoloncong ka sorga coba. Di dunia paling hebat melinio lah kauntungan poe Jumat tapi cicing di masjid ti jam 8 datang ka Jumat waduh eta ngemplong lawang-lawang sorga. Mun urang lamun urang dideuleukeun mah mata hate urang tadinya moal daek, urang usaha moal daek. Moal daek. Mun urang sibuk di ladang poe Jumat mah liburkeun deuleu ku urang kautamaan jeung kaagungan poe Jumat. Ieu nomor kahiji lantaran di poe Jumat mah fiha sa'atun la yuwafiquha 'abdun muslimun yas'alullah ta'ala.
di jero poe Jumat aya hiji jam anu teu pati-pati ngakuran seseorang kana jam eta mun menta dina jam eta sayan naon bae min amri dunya wal akhirah baik urusan dunia maupun urusan akhirat illa a'tahu iyau kecuali Allah mere. Untuk poe Jumat mah persiapkeun mimiti poe Jumat mah maca surat Kahfi 3 balik. Bada subuh teh surat Kahfi alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyimal terus eta nangis 3 balik beres eta Yasin 3 balik poe Jumat tah pagawean poe Jumat beres eta maca tabarok sabalik terus waqiah sabalik ar-rahman sabalik kabelah dituna engke maca ti'amma yatasaalun datang ka qul a'udzu birabbin nas. Ulah disargauh pagawean poe Jumat teh endang ngarokok bloon amat sih. Kudu geus kolot betah pagawean poe Jumat. Ese kepentingan-kepentingan nu kira-kira bangsa teu pati penting mah disieulkeun bae. Assalamualaikum saenan sia. Iya Bang, yo anu kela kek ku batas Jumat bae. Emang kunaon Abah keur sibuk ya kuari. Naon? Ieu acara TV bagus jasa. Oh. Insyaallah acara eta tadi. Terus urang berangkat ke masjid, siapkeun salat tahiyatul masjid. Sholli sunat tahiyatul masjid rakaatain Allahu akbar. Beres duha 8 rakaat. Mantas duha salat tasbih 4 rakaat beres diuk dawaitu an ataqifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi taala langsung maca sholawat 100 balik dur aja eta mantep jasa takos kitu teh nikmat ngadengekeun mah ngalaksanakeun boro-boro atuh teu kitu ge setengah-setengah kitu. Ente kos kitu jasa-jasa saparapat kos kitu. Ulah ieu mah ngalaud ke mana Pak? Tinggalin ya sana. Emang jam 12:05 aduh. Kaberangan ieu Bapak ya. Wah, geus dijalankeun Allahu Akbar. Alhamdulillah sajana kaburu kena tolol teh. Kita alhamdulillah. Batur geus maca shalawat sabaraha. Geus baca Quran sabaraha kauntunganna di pasar sabaraha duit tetep poe Jumat teh dibandingkeun jeung nu diuk bae sorga nu jelas-jelas. Ya Allah, Jumat teh kula mah palingan doa. Sing hararade moal kebel urang hirup di dunia mumpung urang kapanggih jeung poe Jumat persiapkeun. Nomor kedua yaumul arfah pilihan tamah. Di mana-mana aya poe arfa yubahillahu ta'ala malaikatahu. Allah bangga luar biasa terhadap malaikat. Wahai malaikat cek Gusti Allah. Ya malaikati unzuru ila ibadi. Ja'u. Dolo ku anjeun wahai para malaikat. Hamba-hamba kaula nu dararatang ti berbagai negara, ti penjuru dunia. Tuh, dolo tuh urang tereup tuh. Urang Kendal dolo tuh ku sia tuh. Urang Cikupa tuh tatangga Sarwiti ayah. Dala tuh urang Sepatan. Di berbagai cek malaikat mah beungeut apa nderep amat. Emang gitu. Berbagai negara datang nu hideung, nu koneng, nu putih, nu pendek, nu petot. Dararatang kabeh. Susan wa gublon. Ruag gerwi kulehe lantaran make pakaian ngenduah lai. Eueuh nyisiran, eueuh make sesengitan, teu meunang make sesengitan. Ruag gerwig tah eta teh semata-mata nu di deuleu aing doang wahai malaikat. Banggaeun jasa Gusti Allah. Manusia ti berbagai negara nyahoeun Gusti Allah. Tuh di Indonesia nu jang tahun hareup ge tuh deuleu tuh keur dipersulit ku pamarentah tuh. Dideuleukeun ku Gusti Allah. Tuh aya nu sugak sogok sagala tuh. Tuh deuleu tuh. Masyarakat mah hayang kemah ka pamarentahna blon ke kuaing disunamikeun teh. Cak Gusti Allah. Kadeuleu unggal negara. Banggaeun Allah
lantaran eueuh nu dimaksud iwati hayang ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Cek Gusti Allah, wahai malaikat wabeh jamaah nu dararatang ka dieu eueuh deui iwati hayang pangampura kaula. Nah dengikeun ku anjeun wahai para malaikat, ishadu anni ghafartu lahum, kaula geus ngahampura ka jelema-jelema nu daratang ka Mekah. Waduh, tamang geus indah jasa mantak urang doakeun dulur-dulur urang, tetangga-tetangga urang, kawauh-kawauh urang nu keur berangkat menunaikan ibadah haji. Mudah-mudahan aya dina tangtayunan Gusti Allah Subhanahu wa taala, aya dina sehat walafiat, jag-jag waringkas, bisa ngalaksanakeun ibadah hajina sakumaha mistina, bisa baralik deui ka daerah masing-masing kalawan salamat, mawa haji anu makbul, haji anu mabrur. Amin ya rabbal alamin. Nomor katilu yaumuna hari poe lebaran haji. Nah iyalah engke aya kurban, qarrabal abdu kurbanah. Ieu engke bisa ngalaksanakeun kurban mulai ti poe lebaran datang ka tasyrik. Fa awwalu qatratin qatarat minal kurban. Ta ieu adalah takunu kafaratan likulli dzambin. Likulli dzambin amilau. Begitu geresel kadeleuna mah getih. Getih nu netes kana taneuh, satetes-satetesna eta adalah ngajadikeun kafarat bagi nu kurban. Wah geus indah jasa, teu bisa korban dilaksanakeun di luar bulan haji. Tak istimewa jasa ta korban. Ya, urang korban. Unggal tahu, satauna lain hiji dia masalah, 2 3 korban eueuh masalah. Ya, majikan urang korban, anak urang korban geus sapi ya hiji gede. Jang keluarga urang, bapak urang, mak urang nu geus maot korbanan. Kumaha mun ngorbanan tatangga? Ulah mun eueuh izin mah. Wasiat mah ieu mah mun indung urang, bapak urang, anak urang geus maot dikorbanan ku urang, masalah. Keur hirupna keneh ge teu bebeja deui, masalah. Tapi lamun kadengdengeun mah urang boga babaturan urang di Belaraja, kuaten bae tah jang babaturan urang teu minta izin teh teu jadi. Kudu aya izin heula ti deungeun-deungeun mah lantaran teu nyambung nasabna. Nya tah kos kitu doang tah ieu kurban teh. Bapak urang, mak urang sondor di penta deui, langsung dikorbanan jadi. Anak urang, korban urang jadi. Tapi babaturan urang mah kurang dikorbanan teu bebeja heula teu jadi. Nya kos kitulah masalah kurban. Nomor kaopat ieu adalah yaumul fitri, tah 4 poe eta mah luar biasa. Poe Jumat, poe Arfah, mantak batur mah poe Arfah. Kitu keur wukuf urang mah di dieu puasa. Geus urang ngalaksanakeun puasa mulai ulah loba-loba imangan 9 poe doang ti poe Rebo datang ka poe Kemis. Cenah ku lama teu kuat lantaran kiai pan digawe di pabrik, lamun teu kuat 9 poe 7 bae. Aduh 7 ge cenah ku lama teu kuat lantaran sibuk jasa ieu di pasar 5 bae 5. Aduh asana cenah 5 ge ku lama teu kuat lantaran waduh di sawah mah pohara jasa pancapena 3. Asana 3 ge cenah kiai mah ku lama teu kuat, hiji bae poe Arfah bae. Asana Arfah ge asana kula mah teu kuat, bebeskeun da mah jelema kitu mah tuh. Ih, kitu hiji-hiji acan kubah. Masyaallah. Masyaallah. Teh. Iya maya nunyunkeun doana nu ngadadak teu damang di ruang ICU
Haji Mamin Cikupa. Orang doakeun mudah-mudahan dipasihan kasabaran ku Gusti Allah dirina oge keluargana, kemudian mudah-mudahan dienggalkeun dicabut penyakitna, disehatkeun deui ku Gusti Allah bi barakati ummil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kahieukeur carita puasa sekalian ganjarana kumaha teteh kiai puasa dina bulan haji teh sakadar nyaritakeun kitu ganjaranana fadilahna supaya urang tertarik jeung puas. Al-yaumul ladzi ghafarallahu fihi li Adam alaihissalam awwalu yaumin min Dzulhijjah. Kangjeng Nabi Adam boga dosa diturunkeun ti surga ka dunya dihampurana tanggal hiji bulan haji. Dihampura ku Gusti Allah, irfa rasaka ya Adam tanggah. Qur ghafartu lak kaula geus ngahampura ka anjeun wahai Adam. Tah eta Allah ngahampura ka Kangjeng Nabi Adam tanggal hiji Dzulhijjah. Nu mantak man shoma dzalikal yaum ghafarallahu lahu kulla dzambin. Saha jelema nu puasa tanggal hiji bulan haji geus kabeh dosa dihampura ku Gusti Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Hiji. Poin kedua wal yaumul tsani istajaballahu du'a Yunus alaihi salam. Poin kedua Allah ngaijabah kana doa Kangjeng Nabi Yunus alaihis. Begitu Kangjeng Nabi Yunus naik kapal diundi oleng kapal. Cek nahoda ieu mah kudu salah sahijina aya anu ngagejeburkeun ka laut. Daripada kabeh cilaka maning hiji, setuju kabeh. Carana diundi keluar Yunus. Aing Kangjeng Nabi Yunus. Undi deui kadua kali, tep keluar deui Yunus. Aing teh mah jaha. Cek Kangjeng Nabi Yunus. Kocok deui katilu kali Yunus. Watung bagaimana Pak Yunus? Siap. Kunaon maneh nu mantek siap aja menyelamatkan seluruh umat kula jadi tumbal nabi makos kitu. Daripada paeh kabehkeun bae, kula jadi tumbal jaga di akhirat kajenting umat anu salamet. Masalah kula. Rela jasa. Padahal di jero hatena mah ieu aing keur ditegor ku Gusti Allah. Emang kunaon? Lantaran nyana teh dakwah, kemudian tidak didengekeun ku masyarakatna. Kulantaran teu didengekeun ku masyarakatna setahun, 2 tahun, 3 tahun, 10 tahun keheul Kangjeng Nabi Yusuf aing teh rasul kunaon sia teu narurut ka aing tinggalkeun sia ku aing tah rasul mah ninggalkeun umat teh disiksa je cek Gusti Allah atuh sia mah sapira tugasna nyampekeun doang adapun nurut teu nurut lain urusan sia Yunus urusan aing tah mah tapi Kangjeng Nabi Yusuf aya nafsuan lah masyarakat teu nurut ieu tinggalkeun ku aing tinggalkeun naik kapal tuh dijeburkeun ka laut diabingkeun ngan cek Gusti Allah teh hai lauk nun tuh hamba aing rasul aing calangap sia leg-leg teh hamba aing awas kakuat da saeutik sia disiksa ku aing waduh cek lauk wah raja satu sisi titah diteureui satu sisi teu meunang kakuet-kuet acan hebat jasa kakawasan Gusti siap cek laut teh calangap bae jana sieu bae bajapur leup ka jero lauk nu ngalingkeb lauk teh plek poek jo poek cenah barang di deuleu wah ieu mah lauk ieu asang ieu
jantung lauk atuh di jero lauk ye cak Kanjeng Nabi Yunus aing di jero lauk ieu poek eta tadi bere Kanjeng Nabi Yusfiri dan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin dibaca bae ku Kanjeng Nabi Yunus tak urang ge kuari teh keur poek di negara teh keur poek politik poek ekonomi poek budaya poek agama keur poek baca eta caang jangan ieu Kanjeng Nabi Yunus dah nah ieu begitu Kanjeng Nabi Yunus maca eta bae nah diutahkeun ku lauk nun porolo sakumaha orok teu daya teu upaya teu daharna naon di jero masyaallah tah eta teh diijabah doa Kanjeng Nabi Yunus poean kadua bulan haji masyaallah fa akhrajahu min batnil hut mantak man shoma zalikal yaum kana kaman abadallaha ta'ala sanatan lam yasillah fi ibadati tarfat ainin sajelema nu puasa dina poe kadua bulan haji sarua jeung ibadah ka Gusti Allah sataun teu maksiat sakiceup-kiceup acan buhara jasa aduh lamun datang ka teu kabita tah puasa nu geus ngadenge teu kabita tah rante jelema teu kabita insyaallah poean katilu allazi istajaballahu fihi doa Zakaria alaihi salam poean katilu diijabah doa Kanjeng Nabi Zakaria alaihi salam man shoma dzalikal yaum istajaballahu doa sajalema anu itu puasa dina poean katilu bakal diijabah sakabeh doana nomor kaopat al yaumul ladzi wulida fihi Isa alaihi salam dilahirkeun Kanjeng Nabi Isa dina tanggal 4 Dzulhijjah mandak man shoma dzalikal yaum afallahu anhu al ba'sa wal faqra Allah bakal ngaleungitkeun kafakiran tah eta tah luar biasa kemudian poe kalimana al yaumul ladzi wulida fihi Musa tanggal 5 haji dilahirkeun Kanjeng Nabi Musa alaihi salam man shoma dzalikal yaum bari'a minan nifaq wa min azabil qabri sajelema anu puasa dina poe kalima bulan haji bebas tina nifaq jeung bebas tina siksa kubur alhamdulillah wa kagenep al yaumul ladzi fatahallahu ta'ala nabi fihil khair sahajelema nu puasa dina poe kagenep yang dzurullahu ilahi birrahmah fala yu'adzabu ba'dahu abadan Allah dedeh jasa jeung nyaah jasa moal disiksa terus datang ka iraha pohara jasa katujuh al yaumul ladzi yughlaqu fihi ababu jahannam poean anu dikunci lawang-lawang jahannam wala tuftahu teu dibuka deui hatta tamdiya ayyamul asy sehingga beres 10 hari bulan haji nu mantak sajelema nu puasa dina tanggal 7 baka aglaqallahu an salasina baban minal usr Allah ngonci lawang kesulitan-kesulitan sampai 30 lawang kesulitan dibuka 30 lawang kagampangan tanggal 8 ialah alladzi yusama yaumut tarwiyah poe tarwiyah man shoma sajelema nu puasa dina poe tarwiyah utia minal ajri ma la ya'lamu illallah bakal dibere ganjaran beudeung ganjaran nu nyaho ieu berarti Gusti Allah bae tanggal 9 adalah poe itu poe Arfah yaumut tasyal yaumul ladzi huwa yaum Arfah man shoma kana kafaratan li sanatin madiyah wa sanatin mustaqbalah jelema nu puasa dina poe ka-9 yakni poe Arfah eta ganjaranana dileungitkeun dosa nu enggeus sataun nu bakal sataun kaharep geus moal dicatet dosana nu enggeus ka tukang dihapus masyaallah poe ka-10 lebaran urang babarengan mencit kur naon hartina duit 1 juta 2 juta lamun dibandingkeun jeung ridho Allah sorga naon hartina duit 10 15 juta pake meuli sapi ku urang dipurkeun jeung masyarakat teh eta teh kadeleuna mah daging tapi horenganan urang keur meuli surga geus bagi jelema anu aya kaleulewihan dina bulan haji ulah diliwatkeun datang ka teu korban unggal taun korban mah masalilah urang hirup mangpang meungpeung dibere anugerah
urang ku Gusti Allah dibere harta urang gunakeun pakai kurban. Awalna urang puasa, kemudian tanggal 10 urang babarengan lebaran, kemudian urang bari mencit kurban. Eta lah jang batur urang saenggeus urang maot nu bakal ngabarengan urang tah amal-amal urang nu tadi dicaritakeun. Mudah-mudahan urang kabehan dibere sehat, dibere jagjag, dibere daek ngalaksanakeun ibadahna, tur dibere kuat urang ngalaksanakeunana, tur paling penting mah dibere ikhlas hingga urang bener-bener menang ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika urang maut kapanggih amal-amal urang, oh iya nu ganteng nu kasep nu seungit teh ya. Wa yajibu fi qafi ainin wajib qisas fi faqqa ainin dina mecakeun mata. Lamun urang ribut jeung batur kemudian ku jitu-jituna urang boga kaulinan ditikem jelema lah ieu mah dianggeuskeun bae colok matana jret pecak wajib qisas. Ke sababaraha nama di tukang ke bakal dicaritakeun ieu mah kena denda bae pokona. Yajibu fikoti uzunin di mana-mana aya jelema ribut kemudian celikna dipotongkeun ujagona besi urang set cekel lah ieu mah ceulina doang ye nah wae sia ceuli ai mah ceuli doang geus moal kudu nyawa-nyawa ceuli set sumpung ceuli dikieu-kieu ku nya eta kena denda, celik kena denda. Mun kamari mah kan ngan seukur teu pegat, da sikana nyambung ieu mah pegat kisos. Yajibu wajib dikenakeun denda deui kop nujubnin yakne megatkeun talapok mata tah ieu talapok mata nu sok make shadow teh. Mun cewek sieni teh yeni nah ieu nata ieu wajib qisas. Yajibu fi qatni marinin wajib qisas deui dina nyumpungkeun irungna disumpungkeun sak beak kabeh ponges. Nah, wajib qisas kena denda. Yajibu biqat'i lisanin wajib deui dina megatkeun lisan letah dikereut kurang set wajib denda. Wadzakarin jeung zakar ki Zaid ribut jeung ki bakar ku hebatna ki Zaid ki bakar teh guling seletingna nya ya parasatkeun nah diomeh heula ku nyana hudang ye pegatkeun cek ki bakar teh kahayang mah ulah eta aing mah kajen jempol bae 2 tah dibandingkeun jeung eta mah pan eta mah atuh pamustungan lalaki uhetaan mah bea kena denda nu balik ti mana nu balik ti timur urang mun kembali deui ningali timur sabalaha ratus tentara ribu tentara nu dikirim ke timur ti mimiti tahun sabaraha 7 hiji teh sabaraha eta datang ka tahun kamari naek kitu Habibi lamun ti 7 hiji berarti 7 hiji datang ka Habibi naek sabaraha puluh tahun 7 hiji, 8 hiji, 9 hiji, 2000 hiji, 30 tahun. Urang lamun neuleuh ka tukang, Masya Allah, aya nu eueuh celian, nu eueuh mataan tentara urang, nu eueuh irungan, anu penyon beungeutna teh. Oh, kena rudal dan lain sebagainya.
nu eueuh bobogaan ge sabaraha puluh sabaraha ribu samaru kumaha eta teh gelut jeung urang ditu teh tak beunang ieu na we dipotong balik ka Indonesia pamajikanna minta cerai ulama teh minta cerai bae deuk kumaha coba setia mah setia bae tapi kan kula nu mentak bogoh ke etana cekna jauh eta anu tusa kumaha kasepna ge jang naon kakak kula mah loba jasa tentara ditinggalkeun nu mentak nyeri jasa ketika Habibie naik eleh main politikna sagilek 1 menit serahkeun deui Timur geus dikorbankeun pengorbanan bangsa Indonesia teh kabehan lain tentara bae urang kerjaman di SD teh iuran jangka tim-tim ngumpulkeun baju jangka tim-tim ngumpulkeun segala jangka tim-tim urang sok diterangkeun ku guru negara urang teh keur perang di timur urang sering berdoa lantaran ngirim doa ka tentara-tentara urang pejuang nu keur memperjuangkeun tim-tim sagilek hanya 1 jam terebut deui beres Masya Allah karim asana lamun sataun bae tah Habibie jeung Jakarta beak tinggal Cikupang aduh Gusti Allah teu menang salah milih pemimpin teh 1 kali salah odol-odolan wajibu pikoti unsaya ini wajib kisos tidak megatkeun endog 2 mun lalaki mah ya endogan dihandapna 2 eta dipegatkeun wajib kisos makaza alyanun kitu keneh birit 2 birit disompak datang ka biritan kena denda itu kene sufroni fil asah bibir 2 nu aya di handap anu potonganana kosungut jin begitu kalau ka handapnya na potonganana beda jeung urang aya jelema mah di luhur ge aya jin mah kitu tah potonganana mantak eta galak sarua jeung jin jinan boa eta ge sarua tah eta lamun etana dirusak nah ieu wajib qisas zaman deui emang kumaha gitu diurang eueuh cerita ku kumaha coba cerita Garut DI teh ya di Garutan ayakna eta teh Kartoswiro gunung tadi pasantrenan Keresek mah kaciri gunungna kadinya tah jadi nu kadeuleu teh gunung tempat Kartoswiro tah eta di dinya tah ketika serangan DI emang kumaha gitu awewe tewak henteu dikukumahakeun ngan susuna bae disompak teh di jalan di mun lalaki bebor barang na bobogaan sompak teh di jalan matak loba baheula mah lalaki nimu susu di jalan teh eta jadi be masalah ieu sih mun nyekel susu ye di jalan kieu ye batal apa henteu ta eta di kitab geus diayakeun masalahna terjadilah DI ketika kitu di Garut Tasikmalaya tuh di urang masa mentak datang ka ayeuna ge turunan Kartoswiro mah beusi ke negara lak ngomongna moal kebal deui negara teh bakal diserang deui ku rombongan kami kitu bae datang ka kuari PKI ge kitu bae sakedeung deui berarti eta lamun ku urang diamati bahasa-bahasanya na teh henteu pareum tetap datang ka kuari aya teteh perserikatan aya teteh perkumpulan ya DI ya PKI lantaran bahasanya anak masih kene kos kitu deleukeun sakedeung deui kitu jeung kitu bae wallahu alam ku kumahana mengan karitu bae urang mun ngomong jeung kolot-kolot bae di Garut dengekeun omonganana beuh teungkeur jasa entek sing ada tah bangsa ka tukang-tukang sol bae teh keturunan deui sarua bae tah gitulah Garut eta boga sejarah DI walakin
kisos pikasil izami teu wajib kisos dina ngaremukeun tulang mah cuman walahu qatu aqrabi mafsilin la modil kasri menang ka jelema anu ditatuanana megatkeun kitu anggahotan nu leuwih deukeut kana mafsil teh ieu pinggeulang naon ngaranna ieu lain sendi tanu deket ke sendina kan lamun ayeuna mah dianiaya teh bisa di dieu tah ieu mun di dieu deketna ka dieu lamun di dieu deketna ka dieu engke beda-beda tangke kisosna mun di dieu deket ka leungeun ka dieu apa deket ka dieu tah ka sendi tah eta teh aya perhitunganana deket ka mana namun dibitis deketna ka mana ye apakah sendi handap apakah sendi dengkul dipingping tah ieu sendina nu mana tah eta teh aya perhitunganna teu meunang sagawayah lumantak meunang ka jelema anu dianiayana na ieu megatkeun nu leuwih deukeut kana sandina ila maudil kasinu deukeut kana tempat pecahna tulang jeung deui aya dendaan sasesana hukumatul baki lamun ti dieu ka dieu leuwih deketna berarti dihitungna di dieu tah hitungna ieu sendi ieu kan aya sesana sakieu tah sesana engke make hukumah dendaan hukumah geus sarua aja motongna mah di dieu bae dihukumna di kisosna ari ieu sesana diperhitungkeun jadi aya embohna tah teu bisa ge kajen geus kitu ieu namun iya udah dipotongna tah ka dieu hitungna mah di dieu bae sebab ieu teh kan teu guna kan kelantaran nu dipotongna di dieu kan aya leuwih tah ieu hukumatul baki di dieu na ka dieu tetep make denda dana hukumah diitungna mah kisosna ti dieu kelantaran aya sandi aya bakina sake iyalah hukumah sabaraha engke bayaranna tanu ti dieu ka dieu walau awdah wallahu alam